Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah. Mugia kanca dang usadayana wargi-wargi abah, balad-balad abah di sakuliah dunya. Salawasna aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah abah rawuh Kang Kevin. Dui kadanget ieu masih keneh tiasa nyarengan kanca. Neraskeun dongeng hanca anu katunda dina wengi kamari. Sok ah kanca, teu kedah lami-lami nya. Mangga madep. Saya yugikeun kopi lalawuhna sapertos biasa. Supados anteng sanesna naon. Tos sate acan oge dilajeng abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo abah ngadongeng ngalajengkeun ieu hanca. Mangga ka kadang wargi anu meriwikeun buku-buku parantos aya dina deskripsi anu aya dina ieu carios. Mangga kanca. Nyangakeun Jaka Santang yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka Kang Santang. Las mana hati anu ngajerit maratan langit ngoceak maratan mega. Entukna karewek manehna nangkep guguling digugulung dipake tilam ka eling. Lalembutan kumalayang ngalingling nu teu aya nyanding. Urang lajengkeun. Kanca dangu. Cag kumaha nyilas manah anu keur kabungbulengan ku Jaka Santang pedah geus heubeul teu emol-emol. Ayeuna urang toong karena ti sabada kabongkar rusiahna ngeunaan Jaka Santang. Kanca dangu sadayana. Pikeun karna mah. Naon-naon nu cikeneh karandapan ku dirina. Tina perkara Jaka Santang tea. Ngajadikeun bungah teu bungah. Bungahna dumeh diparengkeun tepung jeung nu jadi anak. Sanajan jalana bet diparengkeun padungdung heula rebut hurip begalan pati. Oge nu samemehna mah. Temantra-mantra lantaran cenah anakna nu tinyitar siah teh baheula oge keur orok keneh geus maot. Ari pangna teu matak ngajadikeun kabungah hate. Malah nyahal ieu pisan nu teu weleh ngarobeda kana hatena. Lantaran ku ngabelecetna damala nu dibawa mangpret ku Bah Bondan mitohana. Geus jelas kuayana hal ieu teh. Kayaan manehna jeung mitohana jadi bendeng. Mangka-mangka damilah keur aya di lemburna.
nugas bisa dipastikan ti ayeuna keneh yen pamajikanana tangtu bakal kapangaruhan ku Bah Bondan. Santeuna dina ngagogorengna teh tangtu bakal kaleuwihi sajengkal jadi sadepa bari dibumbuan ku racun fitnah nyeun bibit ngabengkahkeun. Ulah-ulah kajadianana hubungan manehna jeung nu jadi pamajikan teh bakal pegat. Ras deui manehna inget ka Nyi Tarsiah. Di lain-lain ge pamajikanana keneh ngarangkepna baheula memang make jalan anu sah. Ditalian ku usikum kabale nyungcung. Sok sanajan dina prakna ngan sakadar ku pamaksa. Baheula teh kapan sasatna ngan saukur pikeun nutupan wirang Nyi Tarsiah saimah-imah. Bongan lampah manehna keneh nu nyata-nyata nyaliwang tina tetekon agama katut dari gama. Sarta make deuk ngepeskeun tanggung jawabna. Kukituna manehna kapaksa kudu daek ngawin Nyi Tarsiah nya dipaksa daekna teh lantaran sieun ku Andi. Tapi da geus jadi pamajikan. Komodei ayeuna geus kabuktian katalian ku anak. Hal ieu teh ngajadikeun buah pikiran oge. Nununtun ayeuna kabingung sarta karudet anu pohara. Kumaha mutuskeunana? Naha kudu diteruskeun atawa naha kudu nyokot jalan pegat duriat nu ditungtungan kudu duluran. Paribasa ponok jodo panjang baraya. Ngan kudu kumaha carana? Bakuna mah ngarasa seungah ngalaksanakeunana. Kahalangan ku basa era parada. Ah, memang tai harepan teruskeun oge. Sanajan bener geus katalian ku anak. Lantaran yakin itar teh moal daekeun. Eukeur mah aing teh sakitu geus nganyenyerina ka manehanana. Katurug-turug ayeuna manehanana geus nyahungeun yen aing teh geus boga anak pamajikan. Ngan carana megatkeun jodo kudu kumaha? Da piraku ari deuk diantep mah teu puguh bulah hideungna. Kitu gerentesna karena bari diuk nyarane kana bilik. Harita teh di imah teh sasaha. Maklum usumna magawe di sawah. Sedengkeun Aki Mursid keur aya di imah Mirah. Maeroh keur kaprak-keprek di dapur nyediakeun dahareun nyampakeun nu mentas baralik di sawah. Oge ka ujung kulon nah datangan atawa entong. Piraku ari aing kudu tetep cicing mah di dieu. Lantaran aing teh ngaran-ngaran geus rumah tangga. Piraku deui make teu balik ka ditu. Pamajikan anak aya di ditu. Nah, ngan kapaur teh ari jol, ari kudu ribut we jeung Mitoha. Ah, sing sarwa bingung ieu teh. Isantang dimake eueuh cenah ngabelecetna teu bebeja deuk ka mana-kamanana. Nah, pangna kabur teh pedah ayeuna geus kanyahoan kitu. Yen manehanana teh lain anakna Andi. Pikiraneun deui bae. Jeung kudu diteangan. Perkara aing geus janji ka Andi. Kaduana memang sawajibna aing kudu neangan kanu jadi anak. Disangka bakal kieu jadina. Diri aing teh jadi dipuk-puk ku kabingung. Karena ngarahuh panon peureum sirah ngagoledag kana bilik panyarandean. Sabot kitu kulutrak aya nu datang. Nyah karena beunta mana horeng pasuta geus balik ti sawah diiringkeun ku Widarma sanak pamajikan. Umi ngelek boboko nu dieusi ku lalab-lalaban benang bieu ngundeur bari balik ti sawah. Sedeng anakna nya eta Warsa angkaribung ngajaring jing pacul jeung wawadahan kosong urut nganteuran tadi beurang. Guluprak diteundeun di juru. Ah, teu ka mamana nana. Pasuta geuk diuk. Heg ngarongkong teko
nu memangna geus ngagoler di dinya. Curulung, curulung nyician cangkir. Regot nginum bangun ponyok naker. Sedeng Widarma jeung Umi terus kacarai. Warsa mah ngadon ngajemprak we di juru. Renghap, renghap ngareureuhkeun kacape. Henteu Abah. Karena bari cengkat tina nyarande. Solongkrong ngarongkong ududeun bapana. Kusiwel nyeun rokok. Ah, lain ari si Ujang iraha cenah deuk diteangna. Santang Abah. Nya. Duka enjing panginten. Nya, kudu buru-buru. Ebrehkeun kanyah teh. Peperiheun ngarasanan ti bubudak henteu. Taeun Abah. Abdi teh teu kinten bingungna. Tina perkara naon? Pun bojo nu di ujung kulon. Naha bingung kumaha kitu? Sumohon. Piraku upami kedah diantep mah. Sareng deui abdi ayeuna aya di dieu teh kapan mung sakadar nganyang. Jadi nana teh deuk buru-buru balik kitu. Sumuhun Abah, mung moal ayeuna-ayeuna. Har, kapan deuk neang heula si Ujang? Sumuhun numawi moal ayeuna-ayeuna oge Abah. Mung nu janten bingungna teh eta sikepna Bah Bonan ayeuna. Memang nya matak bingung. Eta ari maksud hidep deuk kumaha cenah? Numawi bingung Abah. Upami abdi kaditu. Duh kumaha datang tos bakal aya akibatna. Teu kaditu kumaha keneh. Margi di ditu teh abdi gaduh kabajiban. Yah ari ceuk Abah mah perlu we nana teh kudu balik. Hanas eta Bah Bondan nepi ka ngambek. Teu naon. Da geus tamaha urang sorangan eta mah. Tapi sabisa-bisa nana ulah ngalawan. Ngan kewe deuk balik mah. Ayeuna mah teangan heula we si Ujang. Sumuhun bade kitu we atuh. Mung aya keneh we sesekelan mah Abah. Malih ieu mah langkung-langkung ngabingungkeunana. Nah tina perkara naon deui? Tina perkawis biangna si Santang. Nah kumaha kitu? Sumuhun. Di sanes-sanes oge manehna teh kalebet bojo abdi keneh. Kedah kumaha ngaleureskeunana? Tina perkara eta. Nya teuing atuh. Eta maksudna na kumaha? Nah deuk diteruskeun atawa kumaha? Pasuta kalah kamarik nanyakeun. Puguh manehanana oge ngarasa bingung. Duka atuh Abah. Namung rupina upami bade diteraskeun oge da. Moal kersaeun. Naha? Margi sanes deui ka nyanyerianana ku abdi teh. Nya pegatkeun atuh. Asal sing bener we nyaritana. Numawi. Teu berat ngadongkapanana. Ih, kapaksa we eta mah bongan urang. Namung punten we Abah. Kumaha upami ku Abah we atuh angkat ka ditu. Ku Abah. Teuing atuh. Pasuta bari terus ngahuleng. Rada seunggah. Bakuna mah nya kitu teh awe ngarasa era parada. Tapi lamun manehanana teu daek, asana teh piraku deui. Sasatna taya pisan kabelaanana kanu jadi anak. Mikir kadinya. Pok pasuta nyarita deui. Lain. Lamun seug Abah kudu datang, teh datang ka mana? Nah langsung bae ka Jang Ani. Sanes Abah. Kedah ka ibuna, nya eta mah Jumi. Namung da waktos nikah na ka pungkur mah di hujung di bumi na pajantra. Eta si Itarna ayeuna di mana cicingna? Sumuhun di Cipancar, di Majumi. Nya. Ke atuh. Urang kadinya we atuh nya. Teu nanaon. Abah ge nu kaditu. Deuk menta dianteur we ku Ki Darma.
Kanca dangu. Kabeneran harita Widarma geus ngaronghep deui ka imah. Barang adenge ngaran manehna disebut-sebut, gek manehna diuk bari langsung pok manehna nanyakeun ka pasuta. Bade aya naon kitu Abah? Oh iya akangna, deuk aya maksud meresan nyitar. Abah cenah nu kudu ka ditu. Anteur we nya ku Darma. Sumuhun, rupina mah teu kedah Abah. Widarma bari rutret ka pasuta jeung ka Karna. Har, teu kudu kumaha? Kudu diantep kitu. Sanes kitu Abah. Margina ayeuna teh da parantos teu katalian deui. Teu katalian deui kumaha ari Darma? Kieu yeuh. Darma, perkara nyitar masih keneh kakurung ku tikah ku akangna teh. Jadi maksud Kang Karna nyitar deuk diberesan. Lantaran diteruskeun oge geus taya harepan. Babakuna mah nyitarna moal daekeun. Eger mah cenah geus dinyanyeri. Katurug-turug kapan Kang Nana ayeuna mah geus nyaun boga anak pamajikan. Lain kitu Nana. Pasuta bari ngareret ka Karna. Sumuhun Abah. Tah kitu Darma. Numatak akangna ayeuna ngumahakeun ka Abah. Pikeun meresan nyitar. Da moal enya ari kudu diantep mah. Kieu Abah. Margina nyitar teh kapungkur kantos rapa ka rad agama. Widarma mere katerangan bari ngahehe. Nah Darma nyaho kitu. Pasuta ngariuk kaget. Leres Abah. Margi dipasihan terang ku Ani. Aih. Atuh tina perkara akang nekawin ka nyitar teh. Darma nyaho nya. Nyakan tenan we Abah. Margi ku Ani teh teu aya nu dirusiahkeun ka abdi mah. Janten waktos ngahijina keneh oge abdi mah terang. Nya kitu deui waktos nyitar rapa ka agama. Geuning atuh Darma teu daek nyarita ka Abah. Nya kirang sae Abah. Margi tangtos bakal aya mamalana kanggo abdi. Kitu nu diemutkeun teh. Ai. Bener teh Wid. Karna nanyakeun tembong riuk beungeutna ngadadak marah mai. Leres Kang Nana. Ani kantos ngadongeng sareng abdi ka pungkur. Rumawi ayeuna mah teu kedah dilereskeun deui. Mung upami bade Kang Nana teh ayeuna kedah nepangan kanggo nyuhunkeun dirubarkeun tina kalepatan-kalepatan waktos ka pungkur. Alhamdulillah. Lah, kitu geuning Abah. Karna bener-bener marah mai. Ih. Leuwih syukur we atuh ari geus kitu mah. Nya, bener ayeuna mah karimenta dihampura we ka ditu. Tapi ieu mah kudu nana nu kudu init sorangan. Teu hade tunda talatah atawa diwakilan ku nu sejen. Sumuhun tangtos Abah. Kewe upami saparantos abdi milari santang. Supados teu isin teuing ka dituna. Nya, kitu ge hade. Pokona mah perlu pisan didatangan pikeun ngalubarkeun sagala kasalan-kasalan urang baheula. Kancadang geus kitu mah boh Karna boh pasuta blang bae pikirna bungangang itu ieu pada nganung ka bungah anu pohara. Karna atuh dumeh geus nyata-nyata leupas tina sasekelan. Kadar eta cenah kudu menta dihampura. Teu nanaon memang kitu kuduna. Pikeun ngaraketkeun babarayaan. Atuh pasuta, munasabah deuk ngarasa bungahna. Manehna jadi teu tulus jadi utusan. Dinten teu oge mun kudu dilaksanakeun teh, memang kacida ngarasa beratna. Pokona mah kapeungpeuk ku rasa era isukna. Karna teu kareke deui, kenceling bae manehna indit ti imah bapana. Gilig hatena deuk kasantang pikeun nyusul menjadi anak. Oge manehna ngagarentes di jero hate.
Yen mual waka balik lamun jaka santang can kapangih. Lantaran ku jalan ieu. Bisa jadi kanyeri na nyitar siah teh bakal kaubaran. Upama seuk nyahoeun yen bener-bener manehna ayeuna tembong mikanya ah kanu jadi anak. Lamun seuk si santang ku aing bisa kapangih. Sarta manehna geus nyahoeun yen pangna aing nyusul teh lantaran kajurung ku kanyaah ka manehna piraku sikapna ka aing make teu robah tangtu mi bapana moal tumarumpang deui bakal leuwih leleb leuwih antep lantaran sikapna ka aing manehanana teh karasana ku aing masih kana hambar harita ge waktu ngarangkul ka aing kawas nangan ukur kajurung ku kapaksa. Karena ngegerentes di jero hatena. Bari jongjon ngegedig kaluar tilmur gadog. Kanca dangu sadayana. Mangsa pecat sawed. Panon poe tesakumaha karasana. Ongkoh deh angin ngahiliwir. Madukan kulit. Tebeda we. Tinu digeberan kuhihid. Matak ngadatangkan rasa seger kan awak. Nuker ngecruk oge macul di sawah. Ngadadak segut deh. Tanaga asa nambahan. Atuh piken nukerereh di jero saung. Bari nyarande pepereuman hayam bet ngadatangkeun rasa tunduh nu diciriwanci ku merlekna heuay taya eureuna mun terus ngagoledag piraku teduksek sare ngagebrak tibra pucuk-pucuk tetangkalan ting arulang jiga nu pating garupai pikeun nukeur nandangan brang tak hate matak nimbulkeun ting sareblak nyeredet hate kahudang rasa kagagas. Rarasaan digupayan beberuh mane pinuh kadeudeuh. Sora ngeresek na dangdaunan. Lir nuha harewasan. Masinikeun jang dipasini ngebrehkeun maduning asih. Dipirig galineng kawih. Marengan hiliwirna angin. Kadenge lirih sarta lep jol. Ngombak banyu. Lamun seuk ku urang disusud, di mana datangna sora? Kapaksa kudu kandeg ngarandeg luareun pager. Lantaran sora teh jualna ti jero kebon. Jelasna ti jero saung. Nu boga sora keur aniprek we yang hareupan sarupaning lalab-lalaban keur dipilihan. Bari dipirig ku hariring lirih, ngoyageun bibir ipis kicup pinuh mamanis sakadar mudalkeun eusining ati nu sadilana ukur dikemu ditungkus di jero kalbu dina brehna kaluar ayeuna mangrupa hariring hate katresnan majarkeun teh repoek brae deui caang berang deui peting deui ngantos-ngantos bagja awak nganti-nganti milik diri. Dunungan di antas sumping, tapi teaya ngurunyung. Taya beja tecarita, sapertos anutos lali. Luas ikhlas nolas te kubibilasaan. Nimbulkan hati tu genah, dete dipinuh kanyari, bayang-yang kabarung sinang, pami temut katakdir, nutumiba kana diri, najan sumujud satu, arinya belah mah cuma, gening pasalia janji
kedalisan bentuk sarang buktina. Tos lami ngantos gamparan, duh kembang tayan ngumetik. Mun kembang bisa nyanggemah, merenaroskan kabdi. Kamana gamparan sepi, tos lami tayang alangkung. Mangga atuh geralayat, ulah mata bosan teing. Kembang ligar ngantosan gamparan dongkap. Hehehehe, abong nu gelis soanten oge manihalimpu kitu. Ujug-ujug kadenge aya nu nyarita bari ngaheheh luareun pager. Nuker milihan lalam teh tayalian tisarah bentang pasantren Dawuan. Puguh we lain deui ngaranjugna. Komo barang geus sidikeun mah nu nyaritana. Si Lukman santri kamalangkem teh ya. Leuwih-leuwih sarah ngarasariwasna sarta hariwangna. Mangka-mangka manehna di jero kebon teh ngan sorangan. Memang ari indit ti imah mah bareng jeung bapana Paajengan Haji Jarkasi. Ngan tadi teh Paajengan mah terus we ka sawah deuk ngalongok nu keur magawe. Teraskeun geulis mamaos teh. Lah gantung dengeun. Si Lukman cungar cengir. Sartangan koreleng bae manehna kalawang pager. Nu maksudna deuk asup ka jero kebon. Antong deket-deket ka dieu Si Lukman. Awas ke, bapak kuring ka dieu. Bareng teu dijewer mata ceuli maneh. Sarah bari jungnang tung culang cileung kaluar. Sugan we bapana tembong. Teu sawios dijewer ku pimitohaeun mah. Ah, rawas we nu aya. Si Lukman bari ongkoh-ongkoh we asup ka jero kebon nyamperkeun Sarah. Ningkah Si Lukman. Pek, aing ngajerit gerak. Ya mangga bae. Dan bakal wirang mah saha cing. Si Lukman bari cengar-cengir sarta paparahna mah deuk ngagerewek kana leungeun Sarah. Singkah sia setan. Sugan sia mah lain jelemaha. Sarah bari rikat ngejat ka tukang sarta terus nguliwed ka tukangan saung. Bade lompat ka mana geulis? Tong lindeuk japati ah. Si Lukman bari ngajorelat luncat. Kerwak bae leungeun Sarah benang ditewak. Ya, lepaskan sia setan. Najis dele pantel jeung sia. Sarah setengah ngejerit. Memang maksudna mah deuk tulung-tulungan. Tapi ras inget kana caritaan Si Lukman tadi. Memang teu salah. Lamun jalma-jalma seuk ngadeug-deug teh nya manehna-manehna keneh nu bakal ngarasa wirang. Da puguh Si Lukman mah meh sasatna geus nekat. Jalma kanel kulit banget gitu atuh. Mikir kadinya Sarah terus jejeritan. Tapi manehna satekah pola aduk-adugan sarta teterjelan hayang lepas. Ngan bae ngaran-ngaran tanaga awewe. Seutik oge taya paedahna. Ceklan Si Lukman kalah kabeuki pageuh. Malah ayeuna mah jeung ngarangkul sagala. Sarah ditangkep ti tukangeunana. Ulah mota tuh geulis. Ku Kang Lukman oge da moal dina naon. Paling-paling oge badi dirungrum. Bangus Si Lukman mani nyontrol-nyontrol we. Teu beda we ti bangus Si Tumang keur ngambeuan nu ngarengkol di sisi susukan. Naon atuhnya? Di sisi susukan kanca. Urang teraskeun. Najis. Najis ya setan. Babi. Najis. Nyinggah ka ditu. Kerawadan. Sot. Nesotkeun ya setan. Nesotkeun. Sarah nyerewelang. Bari terus babadug hayang lepas. Moal ucu. Moal dilesotkeun. Anggur mah. Raosan gira. Duh. Si Lukman bari ditungtungan ku ngagerok. Ngabarengan badana langsung ngagebut kana taneuh. Sedengkeun Sarah nu harita deuk ka bawa labuh
sakilat ayeuna nyamber. Ku kituna salamet teu kungsi ngajurah roh. Sot diecageun dinu rada anggang. Aduh, kurang ajar sia. Ngadon ngabongohan kah ka aing. Si Lukman bari ngorejat hudang sarta karasa carehamna asa nyengsol. Ret kanu bieu mentas nimpu gamanehanana. Bet lain ulian geuning. Tetela paajengan Haji Jarkasih urut guru manehanana. Kumaha? Sia nu kurang ajar mah Lukman. Notorogan sia hirup teh ha. Kalakuan teh siga setan mah sia. Sugan sia mah iblis bungkeulkeun. Paajengan bari ngagentak nyamperkeun ka si Lukman. Montongnya capek sia Haji Bulu Nunggul. Si Lukman geus teu mikir deui yen ieu nu disanghareupan teh urut guruna. Man semrut bae manehna ngadiuskeun jurusna. Pamikirna pirakaning oge aki-aki bet moal sabara ieu tanagana. Pinter saot teh ngawuruk ngaji, tapi ari dina perkara gelut mah geus tangtu moal becuseunana. Tapi dina kanyataanana, sangka anak kitu teh nyalahan ka bina-bina. Lantaran barang Pak Haji Jarkasih mireungeuh nyebrutna peureup si Lukman, rikat manehna ngageserkeun kuda-kudana ka gigir. Tuk! Pigeulang si Lukman dihanca ku teungeulan leungeun ka tuhu. Ku tarik-tarikna, nepi ka panonjok si Lukman teh ngoleweng ka kencaeunana. Kukituna, leungeun kencana si Lukman jadi paeh sama sakali teu bisa digunakeun. Tapi sabalikna, pikeun Pak Haji Jarkasih, leungeun kencana sama menanah keur ngap. Jerot kana careham si Lukman nu beulah katuhu. Si Lukman kontan ngagerung bari sirah nangadang heungak. Sabot kitu kalawan sakilat naker Pak Haji Jarkasih ngahalangkeun dampal suku katuhuna. Cedak dipake ngajejek ke kemplongna. Aduh. Si Lukman ngagerung deui bari badana ngagebruk nyangkorah sarta ngarumpak pepelakan. Ayo sia. Gerah hudang deuleuh. Manusia kurang salametan. Pak Haji Jarkasih bari rengap ranjug. Pangaruh amarahna nu ngagugudug tacan kabudalkeun kabeh. Ku urut murid nepi ka disebut Haji Buru Nunggul. Turug-turug make jeung deuk ngaguna sika nu jadi anakna. Mun manehna teu kaburu ngarong heap ka kebon, hanteu meureun. Sarah teh moal bisa katulungan. Geus kitu we. Dasar sarah kudu salamet. Lantaran arip paheutna tadi mah. Waktu babarengan ti imah. Sarah nu kudu nyamperkeun ka sawah. Tapi dak dumadak bet jadi Pak Haji nu nyamper ka kebon. Nu maksudna deuk ngajak balik. Paingan atuh. Dan nu jadi anak sasatna keur nyang hareupan pancabaya. Memang deuleu. Aing geus hudang. Si Lukman bari ngagentak ngagurinjal. Rada kaget oge, geuning ajengan teh bet bisa gelut sagala. Atuh, gempuranana lumayan deh karasana mani asa bengo carehamna. Karekam sia ku aing. Si Lukman ngagarentes di jero hatena. Sarta teu antap parah deui. Gerat bae manehna ngarontok lantaran pamikirna. Lamun dibawa gelut seperti puyuh diadu. Geus tangtu, Pak Haji Jarkasih teh moal nendeng ka manehanana. Dumeh ngabandingkeun lahiriahna. Manehna mah leuwih ngora. Ku kituna, tanagana ge tangtu leuwih rosa tibatan Pak Haji Jarkasih. Rokaya, leuwih ti heula Pak Haji Jarkasih oge geus bisa neguh kana maksudna si Lukman. Kilek ngatuhu, ngabarengan ngajengkatna suku katuhu ditempatkeun di satukangan suku kencana. Kiu, tu. Tenggelan kepangna ngahanca punduk. Aduh, si Lukman ngagerok. Bari nyungkruk. Srog Pak Haji Jarkasih ngasupkeun suku katuhu. Tuh. Tunjelan tu urna ngapeset kana walikat. Dituturkeun ku timpugan leungeun kenca mino punduk. Sedeng peureup katuhuna ngapelesat di handap ngagunakeun sodokan. Nu teu salah deui ngagejrot kana tulang pipina. Tobat. Si Lukman ngoceak. Bek deui bae nyangkorah dina taneuh. Sarta sajongjongan mah si Lukman terus ngajejer. Mentong kitu gawe Teh Haji. Kadenge sora nu ngagorowok tukangan pager. Ari direret
mana horeng padugala. Kanca dahangu sadayana. Memang datang nakadinya teh si Lukman asup ka jero kebon padugala mah teu nuturkeun, tapi manehna ngadagoan di nurada anggang sarta Suni lantaran pamikirna moal ngagamahan kanu deuk aya maksud. Bari nyarande kana tangkal waru manehna gawena ngan renya-renyu lantaran jelas kadenge koceak dengekna sarah. Sanajan bener teu jejeritan, tapi cukup kumanehna bisa katitenan pok-pokanana dua nana oge. Dapuguh teu sakumaha jauhna. Bakal menang buruan gede ye. Lantaran kalaksanakeun ye kawas Raja Lukman murak berkate. Padugala ngagerentes bari tetep nyarande pepeureuman hayam. Tapi lain deui padugala ngaranjugna. Lantaran jadi kadenge nu hoghag, nu dituturkeun kuduk dekna sora seperti nu keur galungan. Kukituna gentak manehna nangtung. Heg celenge kapalabah kebon. Ari breh teh. Tetela si Lukman keur galungan jeung Pa Haji Jarkasih. Serengeh manehna seuri. Kek bae diuk deui nyarane seperti tadi. Bari gerentesna. Beh. Bae, antep we. Piraning jeung aki-aki ieu. Paling-paling santri dauan bakal nyusur tanah. Tapi teu kira-kira padugala ngagebegna. Lantaran jelas kadenge suara si Lukman ngoceak. Prajat manehna nangtung. Ari reteh sidik katempo si Lukman geus ngajurah roh. Kukituna ngagentak manehna luncat muru kapal bah kebon. Tetela si Lukman keur nyangkorah bari gegerungan. Bae antep atuh budak mah pada budak deuleuh haji. Montong didulukeun kudu jadi kolot. Padugala nyorowok deui ti luareun pager. Kumaha? Heh. Kurang ajar si lain omong-omongan teh, hah? Pa Haji Jarkasih muncereng ka padugala. Tapi bari jeung rada rewas oge lantaran sidik teu kapalingan yen ieu jelema teh nu salilana icikibung dina kadugalan. Ngarana teh saluyu jeung talajakna. Naon haji? Gagabah sia nya capek teh, hah? Ngajan nyaho sia teh ka aing. Padugala males muncereng. Matana nu katempona sagede jengkol teh mani dipolototkeun kabeh. Sanu teu bireuk deuleu. Si Laing mah lain jelema bener. Si Lukman jadi jahat oge lantaran dibawa ku si Laing. Waduh. Setan sia. Dibobok sia beban dua teh ku aing. Padugala bari mundur. Naatuh ari borobot teh pager kebon kumanehna diseundak ku gerakan buta linglung nepi karebah sarta teu antap parah deui. Cerelat gajleng we padugala luncat ka hareupeun Pa Haji Jarkasih bari ngabenturkeun peureupna nu gedena teu beda we ti jeruk bali bari dibarengan ku gorowokna. Modar sia haji brunung weh. Pa Haji Jarkasih bari rikat ngalebat ka gigir nu dibarengan ku gerakan dampal sukatuna dipake ngabajeg bincurang padugala. Aduh, montong karambit cokor si jurik. Padugala nyorowok ngabarengan badana kontan ngoleab ka tukang. Ari kebut teh matak rariwaseun manuk-manuk nuker areunteup luhureun tangkal. Da eta we mani ngadadak rabeng haliber pindah tempat. Aduh kanca. Cak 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 cak. Ya cerita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ya hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Atur nuhun. Dicarita
Orang tunda dihanjuang siang, tenden dihandelem siem. Paragi nyokot ninggalkan, mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.